lamun geus jadi ahli, ahli zikir teu kudu naon istilahna teh DDP-an terus ngadoa ya. Ya Allah merintih terus mah. Lamun geus zikir sagalana sadayana salamina memeh menta geus dicumponan. Pangersa mengajarkan kita untuk dikir weh hayang naon bung naon teh. Hayang naon bung naon dikiran. Di batur mah pan hayang naon dengan doa. So. Malah nyaloba amalan-amalan anu ditresak. Nu diudag urang mah lain hayang duniana heula. Udag heula nu boga duniana. Urang diajarkeun henteu perjalanan orang lain ti makhluk ka makhluk. Lamun perjalanan orang ti makhluk ka makhluk, saya pangarsa abah, seperti orang naik komedi putar. Korsel, terang korsel. Ya, orang naik obak banyuk, semenarik-menariknya, naik obak banyuk, tidinya kan, naik tidinya, turun tidinya. Teu ka mana? Lamun orang ngudak nu diudakna, nyeta dunya, dina ngamalkeun we. Ya, tina ngamalkeun dikir, ngalaksanakan amaliah. Nu diudakna dunyana, nu diudakna rezekina, lain nu mere rezekina. Tah eta teh urang teh seperti naik komedi putar. Dikir teh sing nepi ka cinta dikir. Pangersa abah. Ya, dikir teh sing nepi ka cinta dikir. Wengi ya, alhamdulillah urang ditiasakeun Guru Agung ngariung mengpulung pamprok jongok pengajian anti gempa manakib di gedung negara hiji-hijina sebenarnya gedung negara di Jawa Barat nih dari dia mahal karomah itu karomah bisa manakib di gedung negara pelantikan pengurus madrasah hiji-hijina di gedung negara perpaduan sempurna agama dan negara. Sakabeh ahli di dunia, ahli naon wae, awal nama amatiran. Teu ujug-ujug jadi ahli. Ahli naon wae? Ahli sepak bola, ahli tinju. Ahli itu disebutna profesional. Jadi kabeh profesional baheula nama amati. Dan sing sahawe nu geus jadi ahli, nu geus profesional, rezeki teh nuturkeun. Tugas urang jadi ahli we. Ahli naon wae asal ulah ahli maksiat. Ieu bag-bagan dunia tadi. Lamun urang geus milih hiji keahlian, heuk jadi ahlina. Tong hariwang nuturkeun. Gitu. Nah, supaya jadi ahli nungaranan profesional ahli teh kabeh oge dina prak-prakan etos kerjana teh di selalu di atas rata-rata dina bag-bagan usahana teh teu aya di dunia anu jadi profesional anu jadi ahli sapopoena teh biasa-biasa. Usahana pasti di atas rata-rata. Cep Ronaldo atunya, terang Cep Ronaldo. Eta harga cokorna teh 7 triliun eta. Eta cokorna di asuransi kan 7 triliun. Harga cokor nu sakitu teh hasil digawe kerja keras di atas rata-rata. Semua jadi saksi. Di tim mana wae jadi saksi. Ronaldo mah datang ke stadion teh ke tempat latihan batur can datang mana geus datang. Batur geus baralik mana mah can balik. Kesaksian dari semua. Eta Cep Ronaldo teh. Orang mana Cep Ronaldo teh? Orang Tanjung Laut. Orang Portugal.
God sebenarnya. Ya. Jadi manehna dina bag-bagan latihan ngalatih tendangan bebas, ngalatihan 12 pas. Ya, tendangan pisang di atas rata-rata. Presisi gitu. Usain Bolt pemegang rekor lari tercepat sabara 8 menit. Eta teh latihan keur menangkan 4 menit. 8 menit 100 meter. Eta teh 4 tahun eta latihan teh. Terus lompat. Dan ketika dia memecahkan rekor, oh rezekina nurusan bag-bagan dunianya. Jadi bintang iklan di mana-mana eta teh. Jelema hideung caketreuk teh. Tadina mah eueuh nu apal sah Usain Bolt. Tapi ketika manehna mecahkeun rekor bisa lompat tang tarikna di dunia. Ya. Eta rezekina ampun gitu. Tapi manehna keur meunangkeun keur bisa lari 8 menit 100 meter teh 4 tahun eta teh latihanna teh gitu. Unggal poe gitu tuh. Urang ayeuna ku Guru Agung dileuwihkeun. Makanya orang ayeuna disunahkeun sujud syukur teh kantos mulai sujud syukur bacaanana non alhamdulillahilladzi faddalana ala katsirin min ibadihum. Jadi orang teh geus dileuwihkeun di atas rata-rata di antara kaum ini. Nah supaya di atas rata-rata termasuk di dalamnya urusan dikir. Urang teh dijieun ahli dikir ku Guru Agung. Dijieun ahli. Aing kan ahli dikir ge tadi mah asalna napan urang teh tong boro-boro dikir we. Ya. Talqin. Kemudian semastakim. Nah, urang teh keur rek dicetak jadi ahli dikir di atas rata-rata. Jadi, metak lamun hayang benar-benar jadi ahli dikir gitu. Istiqomahkeun dikir. Nah, termasuk kita. Lamun geus jadi ahli, ahli zikir teu kudu naon istilahna teh DDP-an terus ngadoa ya. Ya Allah merintih terus. Lamun geus dikir sagalana, sadayana, salamina memeh menta geus dicumpukan. Pangersa mengajarkan kita untuk dikir weh hayang naon mung naon teh. Hayang naon mung naon dikiran. Di batur mah pan hayang naon dengan doa. So. Malah nyaloba amalan-amalan anu ditresak. Nu diudag urang mah lain hayang duniana heula. Udag heula nu boga duniana. Urang diajarkeun henteu perjalanan orang lain ti makhluk ka makhluk. Lamun perjalanan orang ti makhluk ke makhluk, seperti orang naik komedi putar. Korsel, terang korsel. Ya, orang naik obak banyuk, semenarik-menariknya, naik obak banyuk, tidinya kan, naik tidinya, turun tidinya. Teu ka mana? Lamun orang ngudak nu diudakna, nyeta dunya, dina ngamalkeun we. Ya, tina ngamalkeun dikir, ngalaksanakan amaliah. Nu diudagna dunyana, nu diudagna rezekina, lain nu mere rezekina. Tah eta teh urang teh seperti naik komedi putar. Mun pangersa menggambarkan seperti keldeui. Keldeui yang sedang bertugas naon teh ngiteran itu teh. Penggilingan, nuturkeun nu dikejar teh, nu dikejar hulu teh. Pantatna keledai. Seperti gitu gambaran itu. Lamun orang, perjalanan orang teningkat. Ngetak di orang diajarkan, orang mah diudatnya lain dunia na, tapi nu boga dunia na. Lamun boga nu diudat ku orang nu boga dunia, bonusna dunia. Lamun ku orang nu diudat, nu sok meparin rizki, nah, bonusna rizki. Jeung rezeki teh ya lain wungkul berupa ya berkah rezeki teh lain wungkul berupa
nu tadina eueuh jadi aya, nu tadinya saeutik jadi loba. Bahkan orang mah sok memahami dan disebut rezeki teh duit. Tiut ya. Padahal sesungguhnya rezeki orang teh bisa jadi keur urang mah lain berupa materi rezeki teh. Tapi istiqomah dina ngamalkeun, ngamankeun, ngarasakeun ajeuna. Rezeki dohir, rezeki batin. Ulah ayat terbesit di pikiran, nah hanya dikira asal geus loba. Khotaman oge dikira ya, manakiban unggah peuting. Nah hanya tatangga orang tara dikira, khotaman komo, manakiban tara. Geningan gimana geus ningkat kabogaan anak. Motorna gonta ganti wae, mobilna nambah, istrina nambah, hayu urang. Sempatnya terbisit itu. Kade gitu. Karena orang sok kepikiran disebut rezeki teh eta berupa materi, kebendaan. Lain obat puruluk eta lain ya. Ya berkah rezeki orang teh nyaeta ziyadatul khair. Selalu bertambah kebaikan, nambah istiqomah dina amaliyah. Itu teh rezeki gede ya teteh. Sehat, pamajikan, macam-macam gitu. Terlalu bapak minta, ya. Ngan modalnya sabar weh gitu. Riyadoh paling, riyadoh apa namanya, untuk meningkatkan makom ruhani, sabar dengan omelan istri. Pertama gratis, murah. Sabar mendengar omelan istri. Daripada nanda Riado ngajak istri ke mall kan mahal ya. Mending sabar. Tak tuh tegara blek duit wae ya, nah sabar. Itu murah ya. Dan alat peningkat makom yang murah dan tapi dahsyat. Nah jadi orang sadayana ku guru agung pangsama wa min ahli la ilaha illallah sikomahkeun dikitna. Jadi sagala ahli-ahli naon wae pasti rezekina nuturkeun. Jadi naon wae rezekina. Bahkan orang mah nu lamun geus jadi ahli la ilallah anu dengan sebenar-benarnya nyata tadi ada di hiji keterangan lintasan hati orang dijaga ku Allah. Namun kurang geus istiqomah dikir, lintasan orang, lintasan hati orang dijaga supaya henteu mengpar kana makhluk. Matak memeh orang lintasan hatina ka makhluk, geus diberesan heula gitu. Ya, pengalaman ya gitu. Ya. Aya pangabulanan gitu nya, ngutuh bulanan. Kedere dikirnya. Urang nepikeun ka urang, aduh iya, malah ngomplen gitu ya, ngeluh gitu. Dikirannya terus. Memeh urang, kata geus aya geus beres, geus bareres. Bentuknya seringkali banyak yang tidak diduga-duga. Banyak yang tidak diduga. Bapak ibu, jeung sareng sim goreng, dengan skalanya masing-masing, ya, dengan skala skala kebutuhanna, segala persoalannya, sarua wae gitu. Boleh jadi pendapatannya gede, pengeluarannya gede gitu. Bapak ibu mungkin masih kalah satu digitnya, pengeluarannya kan satu digit. Sebenarnya pendapatannya dua digit, bahkan tilu, tapi pengeluarannya segitu gitu ya. Jadi ulah ningali, wah gitu. Nah, sadaya, segala permasalahan itu teh udah ku jadi ahli la ilaha illallah. Jadi murid di atas rata-rata sapangsa. Itu sejak awal sering-sering di sering di antara murid di atas rata-rata pangarsa mah nu nomor hiji tadi batur geus sarare urang hudang keneh. Batur sare keneh urang hudang. Ayat diajar.
Sebab si pangersa kusek mah tong boro nu can aya nu geus aya ge langit. Hah? Keur jualan kitu nya. Kasarean. Ye. Dicuri eta barang daganganna tah eta disebutna. Ye kusare mah tong boro rezeki nu aya can aya nu geus aya ge bisa langit. Dina angkot, dina bus, di jalan. Ku sok ngantuk handphone di dia tah. Leungit handphone. Ku HS mah. Tak lobat ting. Kita gitu. Sim gureger ya. Senin malam Kamis. Diajar tengah goler. Ya, diajar cali. Ah, tuh. Itu gampang, atuh naha jadi mah sok seur ngeluh ka Sim Kuring teh. Mau nyeni nya cenah, ni hoyong jar melek teh. Aye gampang masih ngiri ado. Mun hoyong di rata-rata rezekina teh rezeki naon we? Nya usahana ge urang harus di atas rata-rata. Tidak akan menghasilkan achievement atau pendapatan atau hasil di atas rata-rata usaha orang ya biasa semua gitu. Kemudian yang jadi luar biasa ha usaha lagi harus luar biasa gitu, bukan biasa luar ya gitu. Dikir tesing nepi ka cinta dikir pangersa abah ya, dikir tesing nepi ka cinta dikir kan.